Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah hamdan katsiran kama amar. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Fa innal asdaqal hadisi kitabullah wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Alhamdulillah. Selamat pagi Bapak-bapak, Ibu-ibu. Setelah sekian purnama, kurang lebih 2 bulan ya kita libur setelah Lebaran Idul Fitri. Alhamdulillah kita dipertemukan kembali dalam majelis ilmu yang insya Allah penuh barokah ini. Sebelum dimulai, alangkah baiknya kita mendengarkan lantunan ayat suci Al-Quran yang akan dibacakan oleh Ananda Abil dan Ananda Fadil. Mangga dipersilahkan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu may yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'tillahu biqaum Fasawfa ya'tillahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin 'alal mu'minin a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata laim dzalika fadlullahi yu'tihi may yasha wallahu wasi'un alim. Wahai orang-orang yang beriman, barang siapa di antara kamu yang murtad keluar dari agamanya, maka kelak Allah akan mendatangkan suatu kaum. Dia mencintai mereka dan mereka pun mencintainya. Dan bersikaplah lemah lembut terhadap orang-orang yang beriman, tetapi bersikap keras terhadap orang-orang kafir yang berjihad di jalan Allah dan yang tidak takut kepada celaan. Orang yang suka mencela itulah karunia Allah. Orang diberikannya kepada siapa yang dia hendaki. Dan Allah maha luas pemberiannya, maha mengetahui. Sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Syukran jazakumullah khairan katsiran kepada Ananda Nabil dan Ananda Fadil. Selanjutnya insya Allah kita akan menimba ilmu bersama Ustadz Imam Nuryanto LC yang bertemakan bertahan dalam bertuhan. Jadi silakan bagi bapak-bapak ibu-ibu yang ingin menyiapkan alat tulisnya untuk mencatat. Baik, tanpa berlama-lama, mari kita sambut Ustadz Imam Nuryanto. Mangga dipersilakan. Gimana kabarnya Pak Ustadz? Alhamdulillah luar biasa. Baik, jadi insya Allah hari ini kita akan menyimak kajian dengan sedikit gaya yang berbeda. Jadi untuk sekarang insya Allah kita akan coba kajian seperti sharing, jadi seperti tanya jawab gitu. Mungkin kalau yang suka nonton YouTube sering nonton podcast lah. Ya kurang lebih seperti itu.
Insya Allah untuk pagi ini kita akan membahas tentang bertahan dalam bertuhan. Nah, ini kadang jadi pertanyaan kita semua. Karena yang kita tahu, walaupun mungkin di Indonesia keimanannya itu ada yang sangat tinggi, ada juga yang mungkin masih minim. Namun kebanyakan dari kaum muslimin yang terutama yang ada di Indonesia, Pak Ustadz, ini kan sanggup bertahan, mungkin bisa sampai 90%, bahkan hampir 100% meninggal dalam keadaan muslim. Nah, jadi tetap mempertahankan keagamaannya, tetap bertuhan kepada Allah Subhanahu wa taala. Mungkin bisa dijelaskan, Pak Ustadz. Baik. Alhamdulillah wa syukru ala nikmatillah, syahadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Kumaha ibu daramang sadaya? Alhamdulillah. Alhamdulillah merupakan pujian yang senantiasa terus kita ucapkan hingga hari ini, karena atas pertolongannya lah kita bisa berkumpul di tempat ini dalam keadaan sehat walafiat, geus teu dimaras kerdenya bunya. Alhamdulillah. Tema kita hari ini bertahan bertuhan. Sebab kieu Bu puntennya, simkuring nadangu berita Ustad gening eta aya pengajar Ustad ayeuna jadi pendeta. Apa nu Saipudin teh Bu? Nah gening Ustad jadi pendeta tuh hiji. Kamari rame pengurus rumah Quran anu kena tindakan asusila pencabulan. Gening eta ngarti kana Quran gening kasus. Tuh. Ada juga yang begini Bu. Puntennya. Oh tuker tambah. Cek 1 2 3. Rada rauseun rupina ieu nama Bu teh. Upami agem kieu mah simkuring asa nge-MC-an ieu mah Bu. Walau ndak hampir 10 tahun jadi MC wedding simkuring mah Ibu bilih anu bade ngangkir kanggo MC kanggo simkuring sumangga. Tapi tos pensiun ya nama. Nah, ada pertanyaan tadi, kok kenapa selepel ustad kok gitu? Beberapa tahun yang lalu abdi mana tangga teh sareng pasantren Sukamiskin jeung pasantren Barudak Bawong Bu. LP Sukamiskin. Sebelum presiden salah satu partai mau disebutkan partai nama masuk ke situ, kan sok nyebut presiden partai eta mah jadi tos lebet kadinya. Saya sering diundang ngisi di dalam Bu. Ya pembinaan napi koruptor. Ada salah satu yang ngobrol saya kata, Pak Ustadz, sebenarnya saya tuh SD, SMP, SMA di pesantren Bu. Kuliah pun kuliah jurusan agama syariah. Kemudian lebet partai dan akhirnya berakhir di jeruji penjara. Nah bisa gitu. Aya deui Bu punten kapungkur mah ditiung rapih ayeuna mah hiber tiungna saprak carogena ngantunkeun ada karena berpisah dengan suaminya. Tah apa penyebabnya ya teh Bu? Gini Bu. Selama hayat masih dikandung badan, ruh can ninggalkeun jasadna, selama itu pula setan akan berusaha mempengaruhi manusia. Urang dalilan Bu, urang dalilan kieu. Dina kitab Bukhari nih. Ini dalam kitab Burikok ada satu bab yang Rasulullah Imam Bukhari meriwayatkan satu riwayat di mana Rasulullah pernah begini Bu, menuju perang ya, menuju perang. Rasul mengatakan, tahukah kalian, jadi apakah ingin aku tunjukkan kepada kalian siapa penghuni neraka? Tuh eta orang nata. Jadi kalau kalian ingin tahu siapa ahli neraka, eta jalmana. Kaget Bu para sahabat teh. Orang itu berjuang gagah berani, luar biasa Bu. Pangwanianana kahareup teh. Bahkan tidak sedikit orang kafir yang kemudian mati. Tapi cek Nabi ahli neraka, kira-kira karena naon Bu? Sok nu bisa ngawalar kenging uih ti payun. Cing, saur ibu kira-kira naon Bu penyebabna? So, kata Nabi, dia penghuni neraka. Aneh Bu, padahal dia orang yang berada di saf paling depan berjuang melawan musuh. Tapi cek Nabi teh ahli neraka. Mungkin nu gampang Bu, nu gampang.
meureun ria gitu punya. Hayang kapuji sebagai pejuang, ternyata tidak Bu, lain eta masalah. Ada seorang yang kemudian mengikuti orang itu dan memberi kesaksian. Memang orang ini bukan nutu ikhlas Bu, ikhlas berjuang teh. Wani ngalawan musuh lain hayang kacatet sebagai sebagai pejuang. Ingin mati syahid di jalan Allah Bu. Tapi nah cek Nabi teh ahli neraka. Ternyata kieu Bu, ketika sudah bercucuran darah di tubuhnya, luka di sekujur tubuhnya, geus teu kuat nandangan ka nyeri, akhirnya dia mengambil pedang, dia tusukkan ke dadanya hingga tembus ke tengkuknya. Tah kitu mautna. Padahal Bu, sajengkal deui atuh asup surga teh. Bukankah orang yang berjihad di jalan Allah itu pasti masuk surga? Sajengkal deui atuh. Berarti naon pelajaranna Bu? Mun kitu Bu, mun ibu ayeuna ngarasa katingnya kan solehah katingalina nya, katingalina sarolehah. Atau cukup ku amin memang butuh pembuktian Bu. Katingalina ibu bapak sarolehah, solehah keur di kieu mah, keur di dieu mah. Duka di bumi nama Bu. Nah Bu, da manusia mah ngan Bu menilai orang tuh zohirnya. Iya Bu, penampilan di kopes juga kieu make baju koko ustad dia soleh cantang tuh orang teu apa. Tak makanya Bu, Nabi kemudian melanjutkan sabdanya, innal abda la ya'malu fima yaron nasu min amali ahlil jannati wa innahu min ahlin nar. Ayo berat teh Bu. Sesungguhnya ada seorang hamba yang menurut kebanyakan orang ahli surga ya mah. Si Ece eta mah moal tepi surgaeun, da duh katingali solehah pisan katingalina. Tetapi sebetulnya dia orang ahli neraka. Matak teu bisa bukan ayatnya di hiji tempat mah duka di dieu mah. Mun aya nu maot teh kieu, dupi ieu jaminu maot teh jaminu soleh, kumaha Bu? Apal gitu? Tuh gitu. Pan sok kieu, akang nah ngajawab soleh apal teu urang mah kumaramena we. Secara aklamasi Bu, pan suara terbanyak ya, maka dia ahli surga. Cantang tuh. Rata-rata moal aya dupi zaman tuh nu soleh, henteu moal aya nu wani. Wantun ibu ngobrol gitu, moal Bu. Ada seorang hamba yang melakukan perbuatan menurut kebanyakan orang, pandangan orang ahli surga ya teh, tapi ahli neraka. Kebalikannya. Wa ya'malu amala ahlin nar wa ya'malu api mayaronas amala ahlin nar wa innahu min ahlil jannah. Ada orang yang menurut kebanyakan orang pinarakaeun ya jelema. Maka sebetulnya dia ahli surga. Punten ibu, mun ibu ningali aya jalma make rok mini sakieu. Awewe geulis, mencrang, make rok mini, usia 20 tahun, Mahmud lah, Mahmuda. Sakieu ngalangkung ka ibu-ibu pengawasan cek ibu. Neng, tong kitu. Tanu kitu teh tidak akan mencium bau surga. Memang surga nu ibu. Moal mencium bau surga. Ke heula buat teuing ka hareup nama leuwih soleh tiba tanu ngomongkeun. Makanya ujung kalimatnya innamal a'malu salah ibu mah apalna eta wae hadis teh. Apa innamal a'malu binniyat we? Innamal a'malu bi khawatimiha. Amal itu dilihat penutupnya. Tah, matak tadi Bu, sahabat milu perang jihad di jalan Allah sajengkal di asup surga ku setan dikerewek Bu sehingga mautna asup neraka kulantaran naon teu kuat. Tah ieu jadi muqaddimah bertahan dalam bertuhan teh geuning tah. Nepi ka iraha Bu urang kudu bertahan dengan bertuhan teh Bu sampai titik darah penghabisan nepi ka maut. Makanya dalam surah Al-Ahqaf ibu bisa cari Al-Ahqaf ayat sabaraha terserah kumaha ibunya. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu fala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Sesungguhnya orang-orang yang mengatakan Tuhan kami adalah Allah. Cukup Bu ngangken Tuhan Allah teh Bu? Henteu. Ta ieu nu berat.
Tsumastaqamu, lalu dia istiqomah dengan keyakinannya sampai dia mati, baru fala khaufun alaihim wala hum yahzanun, tidak ada rasa takut, tidak ada rasa sedih. Ulaika ashabul jannah, mereka penghuni surga. Hoyong ka surga bu? Tuh, hoyong jeung caroge hoyong nyalira. Hoyong nu ieu keneh hoyong gentos. Mun bapak-bapak mah hoyong gentos hayang jeung nu ieu keneh ka surga teh. Gentos caroge mah bu. Nah, bu, taya sekedik ya, rada mengpar sekedik. Cing bu, pami ibu asup surga, caroge asup neraka sedih moal. Moal. Kajeng sedih segala. Urang make dalilnya bisi dianggap hoax ieu mah. Hiji. Yawadul mujrimu law yaftadi min adzabi yaumi idzin bibani wa sahibatihi wa akhi. Surat naon bu? Betul sekali. Naon? Ata kasurnya. Ata kasur kaluhur itu bu. Surat Al-Ma'arij. Kieu bu. Orang-orang durhaka itu berharap kalau azab di neraka tuh bisa dibalas, bisa diganti ku anakna, mending pun anak we ka neraka teh. Tecekap ku pun anak tambihan ku pun bojo gitu. Jadi aya sosok pahlawan di akhirat bu. Cek caroge teh Gusti daripada bojo abdi nu ka neraka wios abdi, aya nu wantun gitu. Atau ibu wantun daripada caroge abdi nu ka neraka wios abdi, wantun bu. Matak abdi naros sedih moal mun ibu papi sajing caroge. Ibu asup surga ngahuleng we kieu. Ditanya ku malaikat teh, "Ece naha atuh can tuang-tuang acan?" Ti mimiti asup surga teh bu, teu kabita. Aya buah-buahan surga, ada kan aya fiha anharum mimma in ghairi asin wa anharum min labanin lam yataghayyar ta'mu, sampai ada sungai dari susu, sungai dari khamr, ngeunah tinggal nyiuk teu kudu ditaheur, tinggal nggon dispenser. Mau dispenser mah riweuh atuh kudu aya listrik, kudu mayar engke. Ibu di surga teh cicing we, ditanya, "Nah ce can tuang-tuang ni uhnut toel?" Apa cek ibu teh? Apalah artinya kenikmatan surga ini kalau tidak ada suami saya di samping saya. Ngemutan ibu salakina anakna di neraka, nembe ka ibu teh celong ibu di surga teh asam lambung naik begung bisa. Atuh lain ge surga eta matak tadi disebutkeun summastaqamu fala khaufun alaihim walahum yahzanun. Tidak akan ada rasa takut, tidak akan ada rasa sedih. Tah tinggal masalahna kieu bu. Ari istiqomah teh berat henteu? Kayak bu ulah gampang ngartikeun istiqomah. Urang masuk istiqomah teh lain si emang istiqomah dagang sayur tiba heula. Atuh nu kitu mah lain istiqomah mayeng atuh. Tong dimurahkeun arti istiqomah teh jiga kieu. Tad ari motor kamari geus almarhum, naon artina? Tuh. Nah almarhum jadi nu maot bu. Bu istiqomah teh urang canda kiji we nya ti kasauran ulama. An yasbutal insanu ala syariatillah. Tetapnya manusia dalam menjalankan syariat Allah sampai dia mati. Mata urang ngaji ujung jeung ujung ya, kieu bu. Ibu lahir dina kayaan fitrah, leres bu? Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Tiap anak teh lahir dina kayaan fitrah. Fitrah teh naon bu? Ting ti mana mimitina artina suci teh nya. Cing ari Idul Fitri artina naon? Kembali suci. Tak urang mah Idul Fitri kembali suci, fitri teh suci, padahal Idul Fitri mah tina buka da budak. Kembali berbuka nu asalna saum. Nah jadi di hari yang fitri kita kembali suci. Da di urang mah sok dilempeng-lempengkeun jiga minal aidin wal faizin artina naon? Gitu. Kang MC misalkan bu ngagesek motor nanti karena mobil tatangga dek jo mina aidinnya jo gitu naon maksudnya naon nyuhunkeun di punten turang ting ti mamana mimitina da kieu we eta kamari we di ieu we bu anu ngarti Quran sunnah we cing lamun ayang nu ngucapkeun taqabbalallahu minna wa minkum jawabanna naon tuh aya nu amin aya anu
sami-sami. Taqabbal minkum sami-sami asa ngeunah gitu. Yaqulu ba'duhum li ba'din, masing-masing satu sama lain saling mengucapkan taqabbalallahu minna amin. Aya deui taqabbal minkum siamana. Tamun kitu teu geunah ditambah di tarawehana wa tarawehakum. Eda keheula urang mah teu taraweh unggul tadarusana wa tadarusakum. Oke heula zakatana wa zakatakum moal beres-beres eta Bu. Mata aya teu nyunah teh moal beres tah mata cocokeun jeung sunah mah saling mengucapkan tah. Kembali tadi Bu, fitrah di dieu para ulama ngartikeun aya sababaraha. Hiji disebutna dinul Islam. Loyog jeung Quran. Dua, alat tauhid. Tiap budak lahir geus bertauhid. Dalilna naon? Di alam ruh seluruh manusia diminta kesaksian alastu birabbikum. Bukankah aku ini Tuhan kalian? Qalu bala syahidna. Kami bersaksi bahwa engkau Tuhan kami. Tuh. Tilu, khilqah, bawaan, naluri untuk bertuhan. Jadi tiap anak yang lahir sudah punya naluri ketuhanan. Bro lahir Bu, cing punten lamun orok maot disolatan teu Bu? Kantos 2 kalimah syahadat nyebutkeun? Henteu. Kantos salat? Berarti Bu, budak mah bro lahir sok sanajan can salat disolatan. Nah, aya dalilna. Nabi kantos nguningakeun as-sholatu ala sikti, nyolatan jalma nu bayi nu keguguran. Mun nu keguguran wae Bu disolatan komo orok mah. Komo geus 3 tahun 4 tahun mah. Nah, disolatan ti dituna kitu geus gampang lah Bu. Ngan simeureun nyandak kalimat fitrahna. Lahir urang teh geus mawa katauhidan Islam. Maka tuntutan Allah ka urang kumaha Bu? Pertahankan keislaman ieu teh nepi ka urang maot. Enteng berat Bu. Tak contoh tadi cantang tuh ya sim kuring Bu kasebutna ustad maot badina kayan soleh cantang tuh. Buat ting Bu, buat sim kuring kayak beges populer, dikenal banyak orang, diondang ka dia, punten kagang hoream, dek mani mayar sabaraha. Jadi gitu Bu. Bade DP-na sabaraha heula tuh. Jadi gitu ban kemah. Buat teuing Bu, ayeuna can teh Bu ikhlas teh naon? Can terkenal ayeuna mah. Poang kemanya Kang MC ge buat teuing kemanya kitu tah. Godaanna teh Bu bisa jadi godaan istiqomah teh. Baheula mah kagang, ka gunung, ka mah didatangan. Ayeuna mah punten daerah mana? Gang atana gang sempit atana pi imah jalan nu badag. Terus sabaraha DP-na tiasa teu mayar 3 juta heula we, pami dalam kota 3 juta, luar kota 5 juta sampai 10 juta. Nah jadi jualan dakwah teh gitu. Tuh bisa jadi ngagibeg Ustad ke. Mata teu kaharti jadi ustad mah mending jadi pendeta. Tuh kan gitu. Pendeta mah kaharti misalkan eta ngagibeg namina keyakinan bisa jadi. Tah ieu beratna Bu istiqomah teh. Tah mata tinggal tungtungna Bu nalika urang maot ibu kantos ningal nu bade ngantunkeun. Ngiring kanu ngantunkeun kantos. Henteu bukan hirup keneh. Ieu Bu. Nabi ngajarkeun kieu lakinu mautakum la ilaha illallah. Ajarkeun jalma anu nuju sakaratul maut kalimat la ilaha illallah. Kumaha lamun Kang MC kan ustad teh. Lamun sakaratul maut kedah ditalkinkeun teu? Antepkeun wasina maut naon? Da geus biasa moal poe oge. Komo geus la ilaha illallah alat kudu talkineun geus biasa eta mah. Ustad geus sakaratul maut tekedah ujang ngetalkin geus biasa pan eta teh nu ngajarkeun pun biang kamari amat non talkin mah nya geus bisa sorangan sami jeung kieu ibu lamun mineng ngamandian jenazah tiasa ibak nyalira kerek mau teh wios abdi ibak nyalira we tiasa gitu Bu. Tah apa pentingnya ditalkinkan kieu Bu? Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah daholal. Siapa yang akhir ucapannya la ilallah asup surga. Ibu pernah melihat orang yang ketika sakaratul maut ngucapkeun la ilaha illallah? Abdi mah acan. Teu ka etang abdi leuwih ti puluhan kali lah Bu. Da kieu punten nya. Ustad teh loba dibutuhkeunna 2 momen. Hiji momen bahagia rek ngawinkeun neangan ustad. Ya punya. 2 momen duka nu maot neangan ustad.
Ustad pangmandiankeun tah bab nu horor-horor bogaan ustad nu teh Bu. Abdi maaf kantos Bu, nuju ngaibakan jenazah rek mulai di absen. Nih mereng-rengan DKMKB. Ari keluargana mana? Keur ngudud we keluargana mah dasar tegep kieu ceung matak teu jadi. Tong jadi. Mana keluargana ka dieu kusimul kitu mu. Rada galak si murid mah tah. Keluargana ka dieu. Naon Ustad? Anu ngamandian nah cing urang-urang mah anakna lain tetangga lain cen bagian ngamandian itu kumaha anakna ngamandian teu tiasa Ustad bisa salah seutik mayit moal protes moal teu naon sok bisa si muring dibimbing manya Bu wawuh henteu abdi bagian ngomehanana gitu kan kayak aya anakna ya amal soleh jang anakna tapi dah kitu lobana Bu mangga kumaha Pak Ustad weh tak kitu tah maka kembali tadi Bu dina nalika nalkinkeun saha jalma nu akhir ucapana punten lain nu kaucap da kaucap mah geuning henteu cing mun ibu nalkinkeun tuluy teu kadangu la ilaha illallah neraka teh eta la ilaha illallah la ilaha illallah misalkeun la ilaha illallah cicing ya Bu ngebetem alah euceuk neng neraka ieu mah naon teu ngucapkeun la ilaha illallah henteu Bu naon fungsina ditalkinkeun dipancekeun hatena simkuring punten Bu can pernah pengalaman ibu aya nu kantos pengalaman sakaratul maut di dieu abdi mah acan Bu ceuk beja cenah tina keterangan Bu disebut sakarat teh kana mabok Bu eta teh keur limbung Bu matak aya nu kudu nguatkeun akidahna la ilaha naha diucapkeun pan ibu bisa leres ibu bisa tersentuh gara-gara ucapan sami ya Bu. Tah, kieu Bu la ilaha illallah teh. Lain nu teu ucap bungkul punten ari orang Kristen tiasa ngucapkeun la ilaha illallah. Tiasa. Ruhut si tombol ge bisa alhamdulillah, masya Allah, astagfirullah bisa. Bahkan kamari aya tah Boris Bokir stand up orang Kristen bisa adan. Aya adan aya la ilaha illallah teh Bu. Asup surga tuh. Tah. Tak ima perbandingannya pun guru pernah memparin keterangan ke ya jang cenah Allah ngahampura jalma lain ucapan istighfarna tapi amal dirina sehingga layak Allah nampi istighfarna contoh kieu Bu upami maling tapi bari istighfar dihampura teu nek nyopet astagfirullah ya Allah dosa itu astagfirullah PSK Bu bari praktek nu di luhur istighfar nu handap istighfar di dosa teu Bu lalaki asupna angkot barudak zaman abi mah anak tahun 80-an Bu baru baheula kan SMA simkuring masih si jalan pisan da teh jadi pami angkotnya dipilihan kira-kira eusina nini mana cicing we tepkeun we aya we Bu tah akhwat nu asup ye budak SMA jaba geulis bus kadinya teh naon Bu kesempatan tapi ari pan malum lu dulu belum sesoleh sekarang ya Bu ya tah ayeuna mah Bu bingung asup kana angkot di hareupeun teh teler bang naon teler mah wadah kue atuh Bu oke kan bajuna teh sok sakieu nya jeung jarang teler bang ini jarang punten coba gareulis mulus alus asupna angkot mun diuk pan sajengkal teh Bu sakieu teh cing tuntutan agama kumaha tundukan pandangan tunduk katingali sok tungkul katingali tanggah lebar sok pertarosan simkuring lamun tungkul bari istighfar dosa teu apan bari ditinggal pan bari istighfar astagfirullah pan dosa ye bari istighfar astagfirullahaladzim ditampi moal istighfarna tah eta contohna teh tauhid teh lain ucapan la ilaha illallah wungkul ieu gampangna Bu ieu contohnya ieu air amidis ye amidis cai herang ye upami kusim kuring dieut nganggo panangan nu kencak robah teu caina rasana teu abdi naros ibu wantun eut make kanu panangan nu kenca naha tah eta make tauhid teh contoh kieu kenapa kamu pakai tangan kanan aku mah nyamannya begini gitu tah eta mah can make tauhid aku nyamannya lamun nyamannya pakai tangan kiri
Tapi naha neng tuang leueut teh ngaung katuh Allah nu marentahkeun tah di dinya la ilaha illallah mah. Lain saukur nyaman tidak? Nyaman. Cing punten bala-bala ku kenca jeung bala-bala ku katu balap arasana robah teu. Ku kenca geus jadi kieu rasana. Pina katu jadi ngeunah. Ah henteu Bu. Bala-bala mah bala-bala we. Naik saeutik, rada ningkat saeutik Bu. Tadi sumuring di mukadimah disebutkeun. Ibu nganggo tiung Bu. Ece nah make tiung, aduh kalaresan dayana mabuk teges patang jeung huis. Matak ditutupan teh nutupan kakurangan. Kapungkur punten tahun 80-an simkuring mabu di angkatan 87 di SMA simkuring. Orang yang pakai kerudung harus memberi surat keterangan. Tah pami dipoto teh, cepilna kudu katingali. Matak dina buku reuni buku ieu buku kenangan Bu di SMA simkuring. Eta teh aya anu make tiung akhirna ribet ngurus surat keterangan dibuka we tiungna. Tahun zaman 87, 8 genep masih gitu 88 kali tos henteu di SMA ge Bu. Tah kapungkur mah nu nanggo gamis teh digeunggeureurkeun Gusti megagaya bagan kitu mun asa karagog ih cinta. Ayeuna mah rata-rata Bu ti nini nepi ka budak di gamisannya. Nepi ka ayeuna mah jadi kabur Bu. Naon? Antara nini jeung incuna da sarua ti tukang mah, ti tukang. Pas jeung hareup wow tak kitu nya hareup mah beda. Ti tukang mah sarua Bu ku gamisna mah. Tah naha ece make gamis heuh da aya beda tina kantong biasana. Kantong kieu mah moal dibaku parawan moal. Mantep mak-mak tah. Beda Bu gandonganna lain. Gaya tapi mun lempang pasti beda lempang mah Bu. Tah kieu naha ece make gamis muhun ti payun mah abdi teh body teh biola ayeuna bas betot nya katutupan ayeuna mah tuh kitu Bu. Jadi nganggo tiungna teh nutupan kakurangan can make tauhid. Gening Bu lamun ka tukang sayur mah tutupan di tiungan rok teh Bu make daster urut sare peuting nu pondok sakieu tiupan make tiung kecil-kecil ka tukang sayur mah. Di dia aya nu kitu Bu? Aya. Ampun. Tah eta teh kapi naon ka tukang sayur? Kapi mang. Kapi adi. Ustad anggap budak abdi we budak euceu eta mah. Nya ibu nganggap budak itu ngarasa dianggap budak henteu? Datang ustad jo, ustad meni isin. Tuh berarti Bu make tiungna teh isin ku can make tauhid eta. Ti payun aya artis Bu, wah make tiung bahkan jadi brand busana muslimah. Cerai jeung carogena Bu, buukna ge dibeureum maneh. Aya komedian Bu kantos make tiung. Lepas deui cenah bejana pindah agama. Tuh geuningan Bu beratna lamun teu make tauhid. Hiji deui nu leuwih berat ieu. Kira-kira lamun anak hormat tunduk patuh ka sepuhna amal soleh sanes. Cantang tuh amah soleh. Contoh kieu Bu, lamun ibu hormat kanu jadi rama ibu jeung ibu-ibuna ibu gitu nya kasepuh kulantaran jasa nu jadi sepuh can jadi ibadah. Nah ngahulengnya. Halo, ini kenapa ini? Lanjutkan ya. Jadi lupa ini ngebahas apa ini teh. Baik. Kita lanjutkan ya. Ya Bu, kalau anak hormat ke orang tua dumasar jasa, pertanyaan simkuring. Masih maukah seorang anak hormat kepada ibu dan bapakna lamun ibu bapakna teu boga jasa? Dah eta Bu, teu make tauhid teh. Contoh. Bapakna papisah jeung ibuna. Ti leutik geus diculkeun Bu, diculin. Pokona mah teu dibere nafkah kanyaah boro-boro ngadidik mah Bu. Paling keur kawin weh Bu diundang teh simkuring leuwih ti 3 kali Bu. Nyaksian nu nikah teu dihadiran ku wali. Bahkan moal disebutkeun darah limbangan namanya. Nah, teu kahaja bieu mah. Tos calik Bu, panganten lalaki, panganten awewe geus kumpul di masjid hiji nu kurang walina teu datang. Pada janji jam 7 tos datang, jam setengah 10 teu aya tanda-tanda datang. Bingung pan ieu kumaha panu ngawinkeun walina. Nah era dati ooroke can kantos ngadidik
nganapkahan. Era aku keluarga besar istrina teu datang, Bu. Akhirna abdi ge sidang ngadadak jeung KUA teh kumaha ieu saena. Da abdi kan angkat teh Bu bada subuh qobla seubeuh. Manya balik deui candahar cing teh di dieu. Balik deui kumaha? Tah da abdi kawin kumaha ieu jadi moal aduh ka teuing itu kumaha tah. Akhirna ngariung lah Bu perwakilan di Bandung jeung ditu aya ajengan-ajengan ti dinya diputuskeun ku wali hakim. Nah Bu geuning kitu tah cing pertarosan simkuring lamun jaga geus jadi kawin teh ieu. Bapakna kolot bade ngahormat ka kolot ciga kitu. Tah lamun lain make tauhid moal daek hormat. Tapi lamun naha anjeun ngahormat Allah marentahkeun. Quran negaskeun wabil walidaini ihsana. Ihsan teh memberikan sesuatu kepada orang lain lebih dari apa yang mereka berikan pada kita. Jadi ngurus teu ngurus ka kolot kolot teh Bu. Bapak ibu bade ngurus teu ngurus anak mah tetep wajib ngamulyakeun sepuhna. Nah Allah nu marentahkeun tah eta tauhid mah kitu. Tah ieu ujung ya Bu. Jadi lahir tauhid ya fitrah. Maot ge kudu dina kayaan fitrah. Naon fitrah teh? Mawa kayakinan agama anu bener. La ilaha illallah. Matak ibu lamun kulem sok kudu heula teu Bu? Syarat sah kulem sanes wudu. Lamun ibu keur kulem hitut batal kulemna. Henteu. Duh teh jam 8 wayah kieu kulem deui. Nah ibu kulem deui nu peuting teu sah. Naon? Batal cenah tah. Henteu Bu. Wudu. Sudah wudu berbaring ke sebelah kanan. Tempelkan pipi kanan, tangan kanan di pipi kanan. Tangan kiri di pipi kiri. Atuh cibi-cibi eta mah. Kieu we cekap tah. Terus Rasul mah maca al-muawwidzat, diupkeun, diusapkeun gadi kan. Maca Allahumma aslamtu nafsi ilaika. Terus wa wajjahtu wajhi ilaika. Terus wa fawwadtu amri ilaika. Terus walja'tu zuhri ilaika. Duka beres tah. Cing atuh ulah maca bismika Allahumma ahya wa amut teh bareto. Apa kata Nabi Bu? Ketika dia Bu kemudian malam itu malam terakhir. Lain bagi kita, baginya. Mun bagi kita mah laguna sa Roma Irama apal ieu mah aduh. Bawa porsa di dia mah. Anu malam ini malam tah eta tos atas sok poho deui. Nah Bu nalika kulem tuluy ku Allah tekan ruh teh Bu dicepeng ku Allah teu dibalikeun deui. Ieu jalma maot dina kaayaan fitrah. Nah Bu hiji nutup hirup mersihan dosa ku wudu. Tah eta pentingna wudu teh dibersihkeun dosa teh Bu. Dua mengakhiri hidupnya dengan kalimat-kalimat yang baik. Matak ibu nuker ambek ka salaki ge pacantel heula. Pak pacantel heula seurih heula engke lamun isuk udang diurang tuluykeun paseana kitu. Nah aya hadis Bu lamun jalma maot bari mawa ka tegeunah ka ngewa ka keheul moal asup surga. Tuh dibartosan ti ayeuna simkuring mah teu ngabatikeun Bu. Matak pami ibu kulem tutup Bu kuno HD ulah kieu leungeun nyepeng remote ieu nyepeng HP kerek weh cabut nyawa jiga kitu untuk hirupan teh. Teh gambaran fitrah teh. Tah pertanyaanna Bu, naon sih tantangan nu bakal disanghareupan? Gitu. Nah, kira-kira Pak MC ya. Kira-kira berat teh si komah teh nu karaos nepi ka ayeuna. Gadoan bagian abdi naros ya. Kira-kira apa yang berat tidak bertahan dalam bertuhan tuh? Nepi ka usia seberapa tahun? 30 tahun. Ngora keneh atuh. Aduh, istri teh sabaraha istri teh sabaraha. Baru satu. Baru satu, alhamdulillah. Baru satu. Sini baru hiji. Istri baru. Eta mah Bu, wanian abdi mah susis. Ari susis mah insyaallah ahli surga. Bapak-bapak di dia suami sieun istri insyaallah ahli. Setuju tidak ini teh? Jangan kayak AA ini ya. Setuju tidak Bu? Susis ahli surga? Nah Bu, susi suami sieun istri ahli surga da di dunia we geus kasiksa.
rek kawin deui gitu wani sieun dipolototan ku pamajikan anak matak manya di akhirat disiksa deui. Cing, tantangannya menurut Kang MC ini apa istiqomah tuh beratnya? Kalau yang dirasakan memang berat banget sih karena memang di setiap keseharian kita, setiap perbuatan itu ada aja godaan setan. Tak anu paling gampang kagoda bab naon eta? Nu paling berat karaos nepi ka ayeuna. Engke ku abdi caritakeun bab abdi. Da Ustaz juga manusia biasa. Yang paling susah karena memang kita keseharian terutama yang cowok laki-laki itu keluar rumah dalam artian kerja atau misalkan aktivitas-aktivitas yang lain. Nah di lingkungan itu kadang ada aja yang memang mungkin kalau di sebagian orang kegoda lawan jenis atau Boga istri. ya apalagi kalau misalkan yang belum punya istri, nah itu lebih bahaya lagi. Da ngadadak Bu, abdi geus nikah payu teh. Ari baheula meuni hese, aya geus kawin jeung ieu nawaran tak kitunya gara sok lah eta. Kagoda nya. Tak abdi milih susis we. Nah, jadi Bu begini, kan tadi saya cerita awal jeung akhir. Awal fitrah maot ge kudu dina kaayaan fitrahna. Berat teu mertahankeun Bu kaislaman tug duka maot berat geuning sahabat ge Bu sajengkal deui rek asup surga cilaka. Nah, kieu. Dalam surah Al-A'raf, Ibu bisa dibuka yang punya Quran. Surat Al-A'raf ayat ke-14 kalau tidak salah di Quran abdi duka Quran Ibu manya. Nah, di surat Al-A'raf ayat ke-14 ini menggambarkan bagaimana si iblis, Bu. Iblis ketika diusir dari surga, iblis mengatakan kepada Allah begini, "Rabb angdirni ila yaumi yub'atsun." Berikan kami tangguh sampai waktu dibangkitkan. Ku Allah dikabulkan, Bu. Innaka minal mundorin. Engkau termasuk yang diberi tangguh. Lalu apa yang dilakukan oleh iblis teh, Bu? Kata iblis, "Fabima agwaitani la'aqudanna lahum siratal mustaqim." Nah, iya. Karena engkau sudah memvonis aku sesat, cek si iblis teh, maka aku akan menghalangi manusia dari jalan Allah yang lurus. Tak ibu teh keur lempeng enak teh, Bu. Kerjaan lempeng ya. Nah, keur ngaos lempeng. Yakin teu ibu bakal selamat sampai ke akhir? Belum tentu. Kata iblis, aku akan bahasana unik di Quran, la'aqudanna lahum. Bukan la'akumanna lahum. Tapi la'aqudan, Bu, ngahalangan batur bari ngadeg jeung ngahalangan batur bari calik tumaninah mana? Bari calik teu cangkeul, gambaran setan tak pernah berputus asa menggoda manusia. Kitu gambaran, matak digambarkeun bari calik. Seperti apa ngagodana teh, Bu? Tah, kayak orang tinggalin kehidupan ya. Satu. La'atiyannahum mim baini aidihim. Setan datang, Bu, iblis datang di hareup. Kan kehalangan rek lembang ya, halangan di hareup. Lolos di hareup. Wa min khalfihim, bedol ka tukang dari belakang. Lolos dari belakang, wa an aimanhim, tarik ke sebelah kanan. Lolos dari sebelah kanan, bedol ka kencap. Akhirnya apa, Bu? Engkau ya Allah tidak akan mendapati kebanyakan mereka termasuk bersyukur. Naon? Gagal mempertahankan hidup di fitrahna. Urang diajar ayeuna ka sahabat kan sebaik-baiknya tafsir, Bu, itu tafsir bil ma'thur. Nafsirkeun Quran ku Quran, nafsirkeun Quran ku hadis, atau Quran dengan qaul sahabat. Kenapa disebut qaul sahabat? Karena sahabat yang menyaksikan kapan Quran itu turun. Nusok baru dak aya nyebutna manhaj salaf. Ta eta manhaj salaf teh naon? Mahamkeun Quran dengan pemahaman salaf. Siapa di salaf nih? Para sahabat. Nah, Ibnu Abbas radhiyallahu anhu memberikan penjelasan. Apa yang dimaksud datang di depan tuh? Usakkikuhum fi akhiratihim. Setan akan membuat manusia ragu akan hari akhir. Cing, Bu, dupi nu maot teh hirup teu? Hirup. Tiasa nyarios. Jadi maot hirup? Maot.
Ganti pertanyaannya ganti. Bitan heulanya ganti deui ya. Cing, nu gampang pertanyaan. Dupi nu ditanya di alam kubur teh nu maot nu hirup? Teu. Nu maot biasana mah berarti anu teu biasa dong. Cing, sekali deui. Dupi nu tanya di alam kubur teh nu maot nu hirup? Kieu lah. Bisa ngajawab teu kira-kira? Nu tanya di alam kubur ditanya kan di alam kubur teh tiasa ngajawab teu, Bu? Berarti matak Bu lamun nu maot teh maot teu aya hirup di tong soleh-soleh ting lebar. Jeung ditariung siga ke hareudang-hareudang. Gitu kan ya punya? Lamun maot teh akhir hirup. Mati ketika itu akhir hidup Bu, banyak hal-hal anu teu kaasaan ku nu soleh. Daging babi kantos nyobian? Henteu. Tapi dengdek podka? Henteu. Zina? Henteu gitu. Da Bu mun kawinnya ngukur ka nafsu bosen lu lagi bosen tuh aya istri nanya ya abdi mah wani bosen abdi mah bae da teu nonton bae bosen Bu lu lagi mun nafsu mah dalam mun ngitung ka nafsu maut akhir hidup mending, daripada kawin mending meuli di Bandung 500.000 geus booking tempat eta menang usia 28 eta Bu di Bandung. Barek itu Bu, Ustad mah kudu apal. Apan kieu caritana ke bisi-bisi salah tanggap ya kieu caritana ya. Bareto teh boga sumanget keur giat-giatna pemuda hijrah gitu. Hayang ngahijrahkeun PSK. Ternyata Bu, ngahijrahkeun teh berat. Geus dihijrahkeun sanu marabanana. Sanu mere gaweana pan riweuh. Matak eta apal tarif teh kitu. Oh sakitu tarifna teh ceung teh. Sok bisa ganti-ganti Bu. Aya mah ceuis deui gitu kan. Ari kitu bisa ganti-ganti. Poe ieu jeung eus, isuk jeung Siti, enjing jeung Tina, enjingna jeung Teti kan bisa ganti-ganti. Kantun boga duit we. Lamun maot teh akhir hirup. Tapi bagi kita Bu, dari zaman Nabi Adam sampai zaman Nabi Muhammad ada dakwah yang sama. Naon Bu? Ada kehidupan setelah kematian. Kanggo naon hidup setelah mati itu pembalasan Bu amal kita. Balas amal ayat 2, ayat surga jeung neraka. Tah ku setan teh Bu dibuat kabur urusan teh, teu percaya urusan akhirat teh. Lamun ragu urusan akhirat berarti bakal moal nyiapkeun bekal lamun maut. Sagitu geus nini Gusti geus teu ngukur ka kujur, awak geus teu proporsional, ka mana-mana asa ngongoraeun, make rok mini, rambut dikucir 2. Ieu make bibir mer, eyeshadow, blush on, sapatu dihakan. Tah. Jadi dihakan. High heel atau high heel meni di Indonesia keun hese. Abdi naros Bu usia genep 5 make rok mini Bu dikucir 2 ieu di bibir beureman ieu make eyeshadow aya pemuda anu naksir. Lamun incuna ningali bangga era. Gitu. Anteur mak kaun alun marek jadi bebegi kaun alun. Balik era kan gitunya punya. Era ini mah bedakeun make tiung rapih ngekelek kantong emak bade ka mana ngaos abdi mah kagang anu hayu dijajab tuh tapi lamun jika kitu kersa ngajajab incuna geuleuh ningalina oge usia 18 tahun mah kitu resep pikaresepeun ninina hayang utah ningena ge Bu tuh Bu usia geus kitu waktuna urang deukeut ka Allah lamun teu percaya ka akhirat Bu beuki maceuh di simkuring aya aki-aki kolot da setelan juga Ustad Epi ke mana-mana tuh. Celana make celana jeans ngetat. Make kupluk di dia teh. Wah, Ustad Epi ngorak keren. Aki-aki 73 kikituan kene. Lah, lompang Bu digaga masing digagagah ge anger atuh Bu begung kurus. Anger hese. Moyonot geus nonton kieu ya Allah. Tad antar ama paki. Hayang kawin deui aki mah. Ya Allah Gusti. Cing Bu geus kolot mah tah
Makanya andai kematian akhir hidup dan tak ada kehidupan lagi tong soleh-soleh teuing Bu. Tapi kayak bagi kita mah yakin ayana kehidupan setelah kematian. Tah setan kahiji Bu dibuat ragu-ragu bawa eueuh surga teh. Di urang Bu lolobana nu yakin nu ragu. Tah geuningan adan. Hayya 'alas shalah. Kan Allah mah Bu ngagerot hayya 'alas shalah wungkul. Aya hayya 'alal masjid pinuh tara. Tuh gitu. Tara pinuh, berarti nu ragu lohi loba. Nyebutkeun teu percaya mah bisi lah percaya ngan masih dalam keraguan. Di urang mah komokeun mah Bu di masjid teh nya punten buka di masjid ieu mah nya di dieu mah nya. Lah di dieu sok aya keneh nu adan aki-aki tara. Tara kan era atau aki-aki mah cing di tukang. Geura masjid alus nu adan Allahu Akbar Allahu Akbar. Cing atulah mundur aya di dieu gitu kan aya mah di kota atuh pagarsi mah tong ngerakeun si gelap abdi karker ta 2 tahun kamari satacan Covid Bu 2018 khutbah Idul Fitri daya tamaduh cing teh gagal fokus mik teh dikekeuweuk ku aki-aki takbiran Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar La ilaha illallah Allahu Akbar astengeunangeun kieu cing atuh sok bedakeun Bu masjid sakitu daya tarikan rata-rata kapungkur nuju tahun 8 genep simkuring sok ngaos ka Aagim ka Darut Tauhid Bu. Banyak orang yang punten Bu lewat ke masjid mendengar adzan asup Islam. Dan geunaheun adzanna. Sok urang ke Mekah Madinah teu loba gaya kan. Allahu Akbar Allahu Akbar. Nah, di itu mah gitu Bu. Akbar Akbar. Tegeunaheun nih urang. Lamun di Indonesia mah adan teh layas tenina laguna lain. Allahu Akbar Allahu Akbar. Tuh kan di Indonesia. Allahu Akbar Allahu Akbar. Anu aga dangdut anu. Allahu Akbar Allahu Akbar. Kade Bu bisa muazin di dia abdi kantos Bu adan panjang tinggi di poho. Asyhadu an la ilaha illallah. Allahu Akbar. Poho panjang teuing teh ka mana tah bisi kitu Bu. Sok adan geus alus masjid geus merenah dipenta bayaran ka masjid teh Bu. Tapi kaget Bu nu adan geus alus masjid hade opieun disayagikeun loba nu teu kabita. Eta teh nembe di dunya di akhirat komo Allah Bu nyiapkeun teh. Berarti naon bukti ragu. 2 setan ditukang dibuat manusia cinta karena dunia. Cinta karena dunia naon Bu paling nomor pertama zuyyina linnasi hubbus syahawati minan tuh Bu. Mata simkuring mah Bu sampai saat ini saya setia pada istri saya sampai saat ini. Kenapa Bu? Kan ari urang mah hirup mah teu apal kumaha rezekina we. Nah Bu kieu sok bisi Ibu Ustad poligami henteu pan abdi susis disebutkeun tadi ge Bu. Kieu Bu. Contoh ieu mah. Lamun Ibu ngantunkeun caroge kengeng nikah deui. Ta eta maksudna. Caro istri abdi misalkeun ngantunkeun ti payun. Nah lamun Bu. Da hirup mah pasti 2.
lamun abdi terjadi duda pun bojo jadi janda itu pasti dan harus siap. Kecuali jika Vanessa Angel sama bibinya kemarin yang meninggal barengan, badai ibu jika gitu. Kurang doakeun. Oh cik ibu teh coroke abdi heula we ti payun kan tuh. Kieu Bu. Kalau istri meninggal lebih dulu, ibu ridho coroke nikah deui. Anu henteu cenah Ustad dunya akhirat abdi mah teu ridho. Bahkan disumpahan teh Pak awas mun kawin deui kajen mamang hajung jurigan sia. Bu, lalaki mah berjamaah lebih baik daripada munfarid. Setuju tidak ini teh? Tuh, berjamaah lebih baik daripada munfarid. Pengkhianat dalam mencaroge nikah di ibu tos ngantunkeun. Tah eta kumaha rezekina teh. Urang mah teu apa. Pun bojo ngantunkeun abdi payu keneh nya teruskeun we. Cing abdi naros engke di surga dihijikeun jeung nu mana? Ya inget Bu pengawasan di Trans tak aya. Aduh jadi bingung Bu ngajawab teh. Ustad, saya seorang istri keempat. Keempat Gusti, aya geus nu kieu teh nya ibu-ibu mah sensitif pisan. Lain poligami, ibu lain. Dasar urang mah ibu geus ka istri kaopat langsung opat. Bu, istri keempat bukan poligami memang istri keopat. Jadi tos ngarantunkeun. Nah, dia cerita, suami saya sekarang sudah meninggal dan saya sangat mencintai suami saya. Nah, pertanyaannya karos kieu kabdi naros kieu, Ustad, apakah saya kelak dipertemukan dengan suami saya di surga ketika kami berdua soleh? Cek ibu kumaha? Dipertemukannya bunyi. Nah, ibu kalau ibu soleh, suami soleh, insya Allah dipertemukan. Sugante beres jawaban abdi gitu teh. Ustad kan abdi teh istri kaopat. Kumaha lamun si Ece ge soleh. Dan ternyata suami saya milih si Ece. Tabri jeung saha? Nya ku abdi tong ngagok, ce tong riweuh pan aya abdi. Ni riweuh, Bu, ka surga acan geus stres di ayeuna. Bisi kitu kan, tah pan tadi di awal la khaufun alaihim walahum ya zan. Hiji hati-hati mun tadi disebut aya orang from zero to hero. Aya from hero to zero gara-gara bab istri. Dah kadang-kadang ibu-ibu mah tong dionang ustadna teh nyandung hoream teh tah kitu di urang mah. Tuh, Bu. Nyeri hate, ngiring mang nyeri hatekeun pada itu mah teu nyeri hate. Tapi kadang gitu godaana, Bu. Satu perempuan. Pelebah mana godaana? Punten. Jalma, Bu, jujur. Ya Kang MC teh jujur, bagus. Punten salah milih pasangan. Teu saeutik nu jujur anclup kana jurang perkorupsian gara-gara saha, Bu? Tuh eta. Teu saeutik Bu lalaki pindah agama nuturkeun pamajikanana, istri pindah agama nuturkeun salakina. Tah ku setan mah di dieu, Bu. Demi cinta orang menggandaikan akidahna. Hiji ta istri, dua anak. Ibu cinta ke anak, Bu? Lamun milih caroge jeung anak, milih mana? Milih anak. Bu, abdi naros seueur mana caroge ngaluarkeun artos jang ibu jeung jang anak? Tuh. Jang ibu jang anak. Nyakola ke ibu disakolakeun deui ke saroge teu? Sakola lebet ka SD. Duka ayeuna mun pajagaan lebet sabaraha nya? Kengeng 2 juta. 4 langkung. Teteh kelas sabaraha, Bu? Sanawiyah? Tuh, 4 juta. Jadi boga duit 1 juta moal tiasa. Mending, Bu, pajagalan murah keneh sim kuring ngalebetkeun ka SMP. SMP plus 20 juta kamari. Murah keneh sakitu mah, Bu, pajagalan mah. Bu, lebet artos 20 juta ka budak teh. SMA puluhan juta deui, kuliah puluhan juta, tapi abdi naros nu rela ninggalkeun ibu caroge atanapi putra. Hiji-hiji sacinta-cinta na urang ka anak, anak mah pasti bakal tega ninggalkeun. Kan ibu teh jalma-jalma nu tarega ninggalkeun. Betul tidak ini? Panenggalkeun di dia orang dia asli teh sadayana. Dia mah orang Jawa nya pun biang, Bu, ti Magelang. Mata kieu-kieu blasteran. Sim kuring bahasa Jawa insyaallah Sunda hayu, Bu, gara-gara dua teh.
rela ninggalkeun kampung halamanana pedah menangkeun urang Garut diajak asruk-asrukan ka Bandung. Tuh Bu, anak teh dibawa matak lamun ngukur kitu boga budak teh rugi. Balik modal teu Bu ibu gaduh putra. Teu. Tak mending ngut anak domba da. Anak domba masa tahun geus panen. Tuh, sapi 4 tahun geus balik modal, anak urang 4 tahun balik modal. Teu, modal kesel. Cing abdi naros ibu bagja gaduh putra teu. Bohong ah. Cing abdi naros anu sok loba amak-amakan ka budakna ibu atau bapak? Eta nu bagja teh. Tuh, Bu. Teu sirikna ku anak indung jeung bapak bisa jadi asup neraka ku anakna. Ngahalalkeun sagala cara. Bu, aya carita bareto ku wirang-wirangna kalakuan anak bapak rela bunuh diri, Bu. Kulantaran naon? Pada leket ibadahna tapi wirang ku kalakuan anakna bunuh diri. Tuh, setan mata dunya teh anak. Tilu harta. Ku setan mah tilu Bu dorong. Ye, sok udag dunya. Geus menang usahakeun pertahankeun. Geus bertahan usahakeun nambahan. Kitu dunya. Bagaimana mengambil, ngumpulkeun, mertahankeun jeung nambahan. Kitu dunya moal wareg Bu. Tapi Bu punten nya kamari satacan lebaran simkuring ngurus jenazah kepala pusat Bu. Kepala pusat Bina Marga. Gening kitu Bu, seorang profesor doktor saja Allah beri ujian Bu, leungit memori. Profesor doktor. Cing kurang kumaha Bu gitel. Kemampuan tubuhnya Allah cabut. Bu 5 tahun beliau hanya terbaring. Luar biasa. Terus naon geus maot hese neangan kuburanna. Ka dieu pinuh, ka dieu teu meunang. Baru dikuburkeun di tempat yang memang bukan paragina Bu. Jadi ngiring ke tempat nu sanes. Luar biasa. Geuning tah harta teh kitu Bu. Gedong anu sigrong punten Bu, nu pangbeungharna di tempat lamun maot make mobilna moal Bu. Moal nginjem ambulan. Mun maot pamandiana ngadamel nyalira atau rame nambut ka masjid. Nambut ka masjid. Tuh kitu betapa dunia mah Bu teu lila kuluman alaiha fan. Kabeh ge Bu teu lila dunia mah. Pan ibu ge baheula mah gareulis atuh baheula. Sesana ge aya keneh lah saeutik-eutikeun mah. Sahebat-hebatin perawatan rek rajin ka Natasha, ka Alana, ka Airin, ka MS Glow, ka G Glow Bu. Glowing ibu teh Bu. Punten usia 60 tahun siga ABG keneh teh kerut-kerut itu tidak ada. Kan aya metode tarik benang. Nya kerutan di dia hilang, di sini hilang, bibirna bukan nama alut mun ditiungan teh jiga ABG keneh tapi buka tiung namu beheungna mah kuplak-koplok teh. Pan teu ditarik benang mah jeung ka dieuna henteu Bu. Sahebat-hebatna perawatan kuluman alaiha fan kabeh rusak. Si bapak baheula Bu otot kawat bolong besi wajah asbes urat kabel. Ayeuna mah lemah sarua. Abdi paling males lamun ngariung di masjid jeung kolot hoream. Kamari ge Ibu wisata hati abdi mah. Jeung kolot teh. Mata abdi resep jeung budak ngora, kumaha jeung gadis-gadis mah. Bu, jeung budak jeung kolot mah di masjid Bu, eta di masjid Persis di ditu ngariung kan rata-rata kolot tungkul. Jadi teh taduh tingali dibukakeun beuteungna teh Bu, ieu teh nembe dibedel. Abdi teh nembe kamari operasi empedu. Gusti nu ya. Tad abdi mah ieu cenah. Ieu naon surat kejepit ieu teh kudu kudu puluhan juta. Nu ieu Ustad abdi nembe pasang ring. Ieu teh kabeh nu rasieun kieu Bu. Tah kitu ngariung jeung kolot mah. Matak jeung budak ngora mah tah abdi jeung ieu nya ngora teh. Ieu man budak ngora. Putra sabaraha? Sakola di mana? Geus aki-aki mah moal pensi sabaraha ya. Pariksa di dokter mana? Ngakurkeun penyakit kabeh matak ieu mah wisata hati jeung kolot mah bener Bu. Jadi abdi gak ngadeg-deg we. Kolot acan jadi milu kolot Bu itu teh Bu. Tah, matakna Bu urusan dunia mah punten Bu ku setan teh didukung padahal naon dunia mah teu lami. Cing nikmatna tuangan semet dieu Bu rek sampe rek bolu rek pizza geus kana beuteung mah sarua. Tapi ngudag eta dunia mah Bu. Terus haus dunia nepi ka akhirna Bu mau pohokeun kana fokus akhiratna.
teu saeutik Bu geus kolot maca Quran can bisa kene. Abdi kantos Bu nguji baca Quran di salah satu BUMN. Si Muri mau nyebut Telkom namanya. Punten usia 53 masih ada yang belum bisa baca Quran pada dia muslim. Abdi termasuk lamun ngajurian paling killer Bu. Misal Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Balik deui benerkeun gitu saya mah. Balik deui mal bener. Si Murim termasuk lamun ka santri lasut huruf udah balik deui. Kerek sahuruf sahuruf we salah. Benerkeun gitu. Padahal abdi kitu-kitu teuing sebenarnya mah Bu. Ngan supaya bener ulah jiga guruna. Atau baca Qul a'udzu birabbin nas malikin nas. Balik deui salah tah gitu. Gitu Bu. Pan urang mah asa ngeunaheun bae. Ai sim kuring mah ngalaman dua dekade ari mah jigana hiji benernya. Sim kuring mah ngalaman Bu kapungkur jadi kori wedding da zaman ngaji teh butuh skill tinggi dulu. Nu tipe bergeg teh kan Bu. Rek bismillah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Tan kira kan kudu kitu bae tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Tah kitu kan baretom Bu. Ayeuna mah A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Usum kana dieu pan namanya lagu teh barudak teh di mana-mana masjid teh. Nu bieu mah kurang Bu. Nya matak abdi ge tidak diperdalam soalna lamun lagam nu kahiji nu bieu moal bisa dipake ngaimaman taraweh. Sobah ngaimaman taraweh. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, Allah, anu gitu pada teman Bu. Da baheula mah apal Bu jeung aya lagam nu bismillah nu beda. Ayeuna mah kan A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kitu ngayeuna nya. Kolot baheula mah teh kitu. Bismillahirrahmanirrahim. Ayanya nya gitu. Abtadiul imla bismidatil aliyah Allah tah eta kerennya arapa aduh bo eta teh Bu ditambul atuh nepi ka 3 halaman apal nepi ka kawih nu terakhir ya nu terakhir hafizal ilahu karamatan li Muhammadin abaahul amjada sauna li ismihi tarakku sipaha falam yusibhum arun. Eta teh lamun geus nepi ka dinya Bu siap-siap mau tumbang keluar. Bareto mah Bu sim kuring teu apal nu penting mah maca we. Ternyata eta teh Bu para ulama urang mun aya nu ngalahirkeun syukuran maca barjanji eta teh sebenarnya nganasehatan ye didik budak teh siga Rasul tah tingali ye sirah Rasulullah dibacakeun ngan teu kaharti. Itu wungkul Bu eta matak bareto mah abdi bagian etana Bu bagian hafizah. jadi apal Bu zaman Breto mah da maklum tah makanya kembali tadi tah dunya mah kitu Bu teu ustad teu saha wae geus hawa dunya mah berat ngirung tinu halal jadi tina haram jadi halal Bu teh naon gara-gara bab dunia padahal duit teh Bu gening teu kaasaan cing ibu sok sakapeung aya teu Bu rasa iri gitunya batur mah meuni kieu aya kitu teu Bu iya padahal ieu meh tenang hirup mah kieu setiap Allah lebihkan satu nikmat pasti Allah kurangi nikmat lain gitu sok contoh Bu salaki penghasilan mung 50 juta per bulan tapi Bu pengeluaran 150 juta dan nyicil wungkul Bu kieu Bu punten keur caroge 5 juta keneh per bulan tuang bareng biasa Bu jam 4:30 geus di bumi ka masjid rajin tuh 5 juta keneh naik 10 juta istiqomah keneh naik 20 juta ka masjid ngan
subuh wungkul naik jadi 50 juta ka masjid geus tara hiji masjid geus ditinggalkeun pangajian geus jarang aya bahkan pamajikanana we geus hese panggih jeung salakina sibuk Bu baheula siga simkuring Bu ngariung wae unggal poe jeung anak jeung pamajikan duit nu eueuh milih mana sok milih duit loba ngariung wae mimpi kali ye gitu Bu lamun Allah leuwihkeun punten Rapi Ahmad simkuring ningali dina podcastna Bu istrina teh geulis nya Bu teteh tah bade tuker tambah moal Bu tah geulis tapi naon kata saya punya istri cantik tapi can pernah hese noel acan nah waktu pulang kerja jam 2 malam geus capek tidur subuh geus berangkat deui jadi iraha menikmati hirup tuh loba duit waktu loba waktu duit milih mana loba duit loba duit aya tuh teu bisa Bu contoh Bu keluhan anak muda zaman ayeuna Ustad abdi mah nikah teh meuni rudet cenah boga pamajikan teh nah nga-DJ ku abdi cuci piring les biola ku abdi istrika latihan kumpu ku abdi wah kebret eta nyeuseuf teh ngepel wae eta golep ku abdi tah gitu ngadinten ari pamajikan naon aduh caroge abdi masak cai wae tutung kan kieu standar ustad mun ngajawab yeuh di balik segala kekurangan tuh mesti ada kelebihannya betul punya aya leuwihna pasti mal mungkin eta ustad pamajikan abdi mah leuwihna heurang mun kawin jeung eta atuh ustad lebihnya istri saya mah cantik tah eta leuwihna Bu mun boga istri nu geulis figuraan tempelkeun na tembok kitu ye anjeun nu nyeuseuf anjeun nu masak sinanyeng celek pamajikan hareupeun pelong ngapoe kan kitu geulis tuh aya Bu nu ngeluh ustad sagala pamajikan abdi mah dicabak eueuh nu kotor di bumi teh masak hade istrika rapi ngan hiji teu pati geulis rada sareukseuk ningali beungeutna teh tuh Bu pun bojo mah galon diangkat wah kuat aya deui Bu nya geulis sagala bisa tapi pamajikan batur sok kumaha milih mana nya geus nu aya we nikmati tapi hawa dunya mah teu kitu Bu tah dunya tah bakal menyimpangan maksud tiga datang di sebelah kanan urusan agama dikaburkan sehingga kieu Bu setan bukan hanya berusaha tong nyembah Allah kadang sok sembah Allah teu naon agungkan Allah tapi jangan mengikuti petunjuk yang benar bagaimana menyembah Allah bahasa simpelna silahkan agungkan Allah tapi jangan ikuti Muhammad sebagai Rasulullah tah gitu sehingga naon ibadah teh kumaha ramena kumaha ngeunahna kumaha ceuk tradisi nah akang salat subuh teh 4 rakaat seueur dosa abdi mah dah 2 rakaat masa kirang tuh pan teu bisa kitu mah Bu punten Bu ibadah ngarang lamun ibadah ngarang kumaha logika kumaha ceuk pikir kumaha ceuk rasa jang naon nabi diutus punten Bu sakolana di Pajagalan lebet UIN aktivis jadi aktivis Syiah aya Bu aya nu kitu ge ti Pajagalan itu ti Persis aweuna Bu jadi aktivis Syiah aya nah kitu setan dunya aman ieu aman ti dieu di bedolna pan Bu anu airan sesat teh loba pengikutna Bu Lia Eden kamari loba nu ngaku Tuhan wae aya nu nuturkeun di urang mah kitu sasesat apapun komo Syiah mah pendukungna loba Bu babari tah komo urusan di asup kelompok abdi dijamin asup surga sok sayan tara salat engke ku abah dietakeun sorbana salamet gitu tak asal nyebut ngaran abah tak gitu tuh terakhir setan datang di kenca maksudnya naon Bu dibuat perbuatan yang buruk tuh terlihat indah LGBT dianggap biasa lain laki gua beuki tahu kade nepi ka simkuring nganggo payung pelangi Ustad pendukung LGBT nah cing teh gara-gara make payung pelangi pendukung LGBT eta teh Bu
orang diperjuangkan ku setan teh supaya LGBT itu dianggap lumrah, dianggap biasa. Lalaki awe boncengan SMA bu mal mungkin geus kawin sih ngadaplok kieu inungna kadon bangga. Alhamdulillah pun anak mah tinggal geus boga geus payu cenah boga kabogo tuh kitu. Abdi kantos ngisi di hiji pengawasan, seorang ibu datang, "Ustad, apakah anak saya normal?" Nya teuing atuh lain nanyakeun anak didinya ka abdi gitu. Sampai sekarang lulus kuliah kok nggak punya pacar, tuh gitu mah kolot teh. Nah, teu boga kabogoh teh disebut normal teu. Bu, mungkin bukan normal tidak, tapi Allah hendak menjaga putri ibu supaya bu dijaga kesuciannya sampai dia menikah. Tapi asa galau ibu-ibu teh. Tuh, hati-hati, setan mau menghias perbuatan buruk terlihat indah. Tak iya bu, tantangan istiqomah teh. Pertanyaannya, kumaha sangan bisa istiqomah tuh? Minimal 4 hal bu. Hiji doa dengan ayat Rabbana la tuzigh qulubana. Nah, jangan kau pengkolkeun jeung urang mah. Jangan kau palingkan hati kami kepada kesesatan setelah kau beri petunjuk. Nah, ayeuna urang ngeunah siga ke isuk pageto buat teuing bu. Aya godaan nu opat tadi bab dunia, bab aya nu ngajakan ke agama lain urang mengpar matak menta dipancekeun ku Allah. 2, tong pegat nyiar ilmu. Paksakeun bu. Ulah nepi ka nyiar ilmu teh lamun 2 momen tadi enu maot jeung enu ngawinkeun. 3, paksakeun urang taat dalam beribadah walaupun sederhana. Karena nu dipicinta ku Allah mah bu anu mayeng sok sanajan sederhana. Bisana urang subuh wungkul ka masjid jaga konsistenna. Bisana maghrib isya jaga. Kabeh bisa alhamdulillah. Maca Quran bu teu bisa sajud sapoe sahalaman sapoe. Teu bisa saparapat ulah nepi ka 30 juz sapoe 3 tahun libur. Tah, tapi mayeng gitu. Ngaji saminggu sakali tapi mayeng daripada jadwal pinuh samingguan ngaji 2 tahun teu ngaji tuh. Terakhir bu, cari lingkungan yang baik. Nabi Ibrahim ge ngadoa, Robbi habli hukman wal hikmi bisolihin, ya Allah berikan aku ilmu dan kumpulkan aku bersama orang-orang yang tah bu lingkungan ieu mudah-mudahan jadi lingkungan anu soleh. Nah bu pentingna naon bu? Hiji iman naik turun. Di saat ibu turun aya nu ngemutan. Di saat ibu males aya nu ngajak. Di saat ibu keur bener-bener futur bu ada yang menguatkan. Futur tuh lemah setelah semangat. Bahkan penting bu nalika ibu ngantunkeun nu ngurus nu ngadoakeun teh jalmi-jalmi nu soleh. Itulah yang faktor yang bisa mendukung kita istiqomah gitu. Tah sakitulah datos setengah 12 bu itu kirang. Hanya bebas bu kirang sajam itunya. So kalau ada yang mau didialogkan ini kan silahkan. Syukron jazakallahu khair Ustadz Imam. Mangga dari bapak-bapak ibu-ibu mungkin ada yang ingin bertanya. Ini pertanyaannya menarik sekali. Ini luar biasa ini. Silahkan. Untuk ibu-ibu 2, bapak-bapak 2, mangga. Ya bu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nami Abi Wiwi, simpatisan ti Bacip, bumina di Pasir Koja. Ustad Abi pernah menakannya, pernah menakan ustazah dina HP. Pernah bilang beranggapan semua agama baik. Kata dia. Ku Abi dia mutan tapi kalieur kita era insyaallah nya bependak sareng Ustad Abi naroskeun. Eta teh kumaha? Ai cek ibu kumaha? Ya nah, coba beranggapan semua agama baik. Menurut saya mah Islam ya yang is the bestnya yang terbaik gitu. Ya, yang akan menyelamatkan nanti kita di betul dunia dan sekali akhirat. jawaban ibu. Ya, tapi jadi bingung kene gitu. Abi naros kiji. Ibu setuju dengan pernyataan itu? Ya tidak gitu. Nah tuh setuju. Ya Abi teh bingung nah dan Abi sepengetahuan Abi sebenarnya Abi agama Islam yang terbaik yang nomor 1 gitu. Nah, betul jawaban saya juga begitu. Tapi ada ustadzah yang bilang seperti itu semua agama baik. Ya, Nah, itu kumaha ibu gitu. setuju ente kan? Nah itu agama Islam itu is the best kan gitu. Ya. Setuju Abi gitu jawabannya. Ya Abi yang penjelasan ustadz anu lebih baik itu kumaha eta teh. Yang langsung jelas deui gitu. Hayang ngambilan ilmu lah ting ustad insyaallah. Ya. Ya Abi jawabannya begitu Bu.
tiap agama pasti mereka meyakini agamanya yang baik. Lamun baik menurut seluruh manusia, pasti orang mengatakan semua agama ge nyunut apa nitah kanu kaha daya. Tapi Bu, mata kalau secara umum bisa jadi Bu. Seluruh agama itu menyuruh kebaikan. Ayat Bu agama nu nitah jahat? Henteu. Berarti kalau begitu semua agama itu baik. Tak kitu meureun ustadzah eta teh meureun. Tapi kembali kepada keyakinan kita. Bu, tiap mun orang tanya ke orang Kristen, kira-kira nyebutkan the Islam yang terbaik. Lamun Islam, nah buat atau asup Islam. Nah, makanya kalau kita tanya pada kita orang Islam, Islam itu yang terbaik. Inna dina indallahil Islam. Bagaimanapun orang presentasi Islam terbaik, lamun itu geus nutup pintu hati anger. Kalau cek urang mah ieu nu hapang hade. Nah, makana bahasa saya kieu. Seluruh agama pasti menganggap agamanya yang terbaik. Gitu. Tapi lamun agama teh hade payuneun Allah sadayana kita tidak setuju. Nah, inna dina indallahil Islam. Dan orang kudu nyepeng ieu. Cek abdi mah agama Islam tuh yang terbaik, agama nu paling benar. Tah punten bisi aya anggapan kieu. Kabeh agama ge bener dan itah bener. Matak agama memilih kumaha euceu we gitu. Dan semua juga menuju Tuhan. Tah ieu nu urang teu percaya, tidak setuju. Kalau seluruh agama menganjurkan baik ya. Tapi kalau semua agama itu benar, berarti benar kabeh kan? Berarti orang ge ayeuna 5 tahun geus Islam, orang pindah ke Kristen 5 tahun mah kan gitu meureun. Tapi kita sampai mati harus meyakini semua agama agama Islam itu yang paling harus gitu atau kudu gitu Bu? Kudu gitu. Islam nu pang benerna, ceuk Kristen pang benerna karep. Tapi orang Islam mah kudu boga akidah agama Islam itu yang paling baik, yang paling benar, yang paling baik di sisi Allah gitu. Jadi eta mah kita jadi plural. Jadi istilahnya orang itu menganggap semua agama itu menyuruh baik, berarti semua agama itu apa? Baik. Kalau semua agama baik nggak boleh mencela satu sama lain. Mun kitu mah orang bisa bebas milih agama teh. Tadina Islam teh kitu. Kita harus memegang keyakinan agama Islam yang terbaik. Ngan bagaimanapun presentasi orang itu geus teu nolak mah nya atos. Gitu. Makanya abdi ustadzah eta siga kumaha nah kitu teu pemandangannya. Atau menganggap semua agama teh benar dibungguing Allah. Itu yang perlu kita perangi. Teu bisa abdi teu nampi lamun semua agama benar di sisi Allah nu ngucapkeunna urang Islam, saya tidak setuju. Tapi lamun bagi kita Islam itu benar. Kalau kita mengatakan semua agama menyuruh kebaikan, ya. Tapi baik menurut manusia, lain menurut Allah. Tak eta gitu. Cekip begitu. Ya, silakan. Tadi nunggu ngacung Mang Bayuna. Ini menarik sekali ini pertanyaannya. Kayaknya upami orang misalkan nawis gitulah misalkan ke Allah teh ya Allah abi teh tong dipasihan cobaan kieu terus misalkan boh anak boh pasangan kumaha gitunya tah urang teh tos ngayekeun tauhid urang teh pami kitu ya Allah tong ujiku ieu lah diri tiasa sama ya Allah tuh abi mah teu sanggup misalkan nyari teu sanggup ya. Tah apakah mengurangi tauhid iya tuh kan gitu pertanyaan apakah ya. Mengurangi tauhid iya mengganggu kedah kumaha ieu jawabnya ku tauhid ge. Ibu percanten teu la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Percaya teu? Lamun percaya ibu nggak mau ngadoa juga tadi. Ya Allah, tong diberi cobaan nu ieu lah, tong caroge abdi tong nyandung abdi moal kiat. Ya Allah beri cobaan mah. Bu, Allah menegaskan mun ibu yakin la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak akan membebani seorang kecuali atas dasar kesanggupannya. Jadi lamun ibu diuji ku Allah, yakin ibu mampu gitu. Kenapa Allah malah masih beban yang ibu tidak kuat menerimanya? Kesel gitu Ustaz. Kesel kasaha. Ya
Ya maksudnya teh punya suami gitu atau punya anak kieu tah urang kan sok kesel tah. Urang teh apa kan siga nu teu nampi nah meureun urang teh gaduh putra kieu atau gaduh pasangan teh kieu tah. Berarti urang teh Nah teu beut kawin jeung eta tuh. Ari kesel mah. Ya eta cenah Matana karek normal ayeuna nya. Tah engke eta mah bahasan yang akan nanti lah. dipelet cenah. Bu, engke Bu, lamun diondang di ngebahas eta mah nya. Tapi kieu Bu, punten nya. Ini sebagai dasar saja, Bu buka. Doa itu bukan sekedar permohonan apalagi laporan. Abdi naros. Bu, Ibu apal teu Allah dengan isi doa kita sebelum kita mengucapkannya? Geus apaleun nya? Jangan naon ngadoa atuh. Ya Allah, cara ge abdi apal cek Allah ge. Apakah Allah sudah tahu sebelum kita mengadu? Sudah. Jangan naon ngadoa teh atunya. Mata lamun doa nganggo logika Bu, teu kudu panjang-panjang teuing. Ya Allah, Engkau Maha tahu segala isi hatiku, kabulkanlah. Beres. Beres teu Bu? Ata Nabi anu kieu, ibu geus ngadoa tiap binti, ya Allah samikeun jeung nu kamari. Kan gitu kan? Tah lamun doa teh make logika, tapi Nabi nguningakeun ad-du'a wal ibadah. Doa teh ibadah, Bu. Kaharti teu kaharti sok kerjakeun. 2. Ijabah sesuai keinginan atau belum diijabah sesuai dengan keinginan, ujian. Ibu ngadoa, ya Allah, jangan pernah minta dihilangkan ujian. Nah, Bu, Ibu hirup. Ari hirup mah masih ujian. Cing, punten, di dia aya nu pernah ceurik teu? Aya. Pernah Bu teu damang? Pernah dirawat di rumah sakit? Beres kan ya? Beres. Bu, dunia itu kesedihan yang bercampur bahagia. Kalau hari ini sedih, besok lusa kita bahagia kok. Tah anu seuseurean ayeuna isuk pageto bisa jadi sedih. Nah Bu, karena dunia bukan surga dalam arti bahagia terus. Sok contoh kieu. Nu kuliah, ujianna naon? Rieuit ku dosen. Ngadoa, ya Allah, berikan kekuatan hamba untuk mengatasi ujian, ya Allah, entengkeun, mudahkeun. Lulus ujian teh Bu. Toga dialung-alungkeun, dipoto. Wah, resep Bu. Beres teu masalah. Nu eta beres, masalah kadua naon? Maneh teh S1 tapi ngacedog wae di imah atuh boga kahayang nih eueuh gawe. Tuh, geuning Bu. S1 tapi teu gaduh damel digelendeng we ku indungan teh geus panas ceuli teh. Meunang gawe eta teh. Sabaraha sabulan 2,5 juta mah. Cing atuh maknya mamahnya ngaluarkeun teh puluhan juta. S1 mah nyangan 2,5 juta atuh satpam di urang ge 3 juta. Tong erakeun mamah atuh indit we gawe alus, rapih gajingan sakitu. Peureum deui ceulit ya Allah. Naik Bu alhamdulillah mah 7 juta. Tuh, beresan Bu. Iraha kawin atuh. Era mamah teh ku tetangga, yeuh diomongkeun wae. Iraha atuh mandirina yeuh kawin atuh. Lieut deui tah. Menang jodoh prung kawin beres. Ya geus 2 tahun acan boga-boga budak tuh. Boga budak beres masalah acan ya iraha rek papisa jeung kolot teh mending hiji we jeung kolot rieut mamah mah. Jadi iraha tah Bu ulah jangan minta dihilangkan masalah. Ibu rudet ku salaki jeung anak. Minta diberi kekuatan beres masalah teh. Ku Allah pasti ibu yakin Allah beri kekuatan ibu mengatasi masalah. Suami beres, istri beres. Kumaha beresna? Geletuk we mawat salah kita. Beres kan? Tuh, beres. Mau digoda deui kun caroge kan? Moal. Beres masalah teu? Nu eta beres siap masalah baru. Nu setoran tiap bulan saha tuh. Lieur deui nya. Aya beres Bu, caroge beres, anak beres, balager alhamdulillah mah mitoha datang. Rudet ku mitoha. Aduh, kumarek ngomong kolot teu ngomong rudet tuh. Mitoha beres indung sorangan. Indung sorangan mitoha beres nama rawat Bu. Tetangga ngagoda. Tetangga teh jana ngora keneh. Aya we popoe teh bareke maju teh nuk sakara rieu atuh salakina teh jadi rek ka masjid teh katahan heula. Rieu tuh kitu.
tatangga beres babaturan gawe, artinya hidup makan terus. Kata Nabi, beres ku ieu bakal datang ieu, beres ku ieu datang ku ieu. Maka jangan minta dihilangkan masalah, tapi dikuatkan menghadapi masalah. Sehingga masalah yang ada jadi ahsanu amala, amal anu hade. Cing abdi naros bu, ari nikah teh ibadah sanes. Ini kereng itu ibadah. Ari ibadah tuh nu dipilari teh bu pahala ti Allah sanes. Aya nu sok ngambek ka salakina kurantaran ngarasa teu dihargaan? Aya. Berarti leungit tah pahalana teh. Contoh, nyayogikeun cai ka caroge teh. Siap tah opieunana ieu tuangeunana teu ditoel-toel acan, teu ditinggal-tinggal acan nyeri hate teu bu? Leungit pahalana. Bu, ibu taat ka caroge teh pada eta caroge sanes? Sanes. Allah nu marentahkeun taat. Loba awewe nu leuwih kuat leuwih gagah tibatan istrina. Kan aya lalakina leutik peot awena gede didengkeke utah tah lalakina teh. Cing abdi naros bu. Kalau sekarang ibu hormat kepada suami kulantaran suami teh jag-jag gitu kan? Ka ibu bulanana tara eureun, tapi satu saat bu geus lemah caroge teh. Bulanan geus teu ngalir, dompet geus lockdown, nu di luar nu asup, nu di jero nu bisa dikeluarkeun. Masih hormat ibu ka caroge? Tuh kan henteu. Tah di dieu lain ibadah teh. Matakna bu, ari ibadah mah nu diudag bukan penghargaan suami, bukan penghormatan suami, kita akan kecewa kalau begitu mah. Sama suami juga, tapi ini diudag naon bu? Ridho Allah. Ibu nyiapkeun teu dituang, teu ditinggal-tinggal kacan ku caroge, tapi Allah geus netepkeun pahala. Bu, ibu teh dangdan. Bu diseungitan, make sinyong-nyong teh tiluhur mi ka handap. Ieu di eyeshadow, make maskara bibir merah. Pokona mah bu siga ibu keur panganten we. Make baju nu alus. Motor datang carogena, digerung-gerung teh datang. Alhamdulillah dibuka panto. Waalaikumsalam seri ibu teh naon? Ibu ngalaksanakeun ajaran di pangajian. Yeuh lamun salaki balik teh ulah baketut butut make dasar butut. Dangdan ibu ngalaksanakeun dangdan. Ayah gimana kerjanya? Joget ningali kikituan teh bu. Ari mamah naonan siga kitu. Ya Allah mama meni menor tinggus rek ka mana ari mama? Tagah teteh Ustad teu baleg sia. Kalau dikitu-kitu tuh geus teu padahal niatna tos hade. Papa mau makan dulu, mau tidur dulu atau mau mandi dulu. Pancik Ustad kudu kitu bu naon teh. Mandi heula ah cenah. Pah mau makan dulu atuh sok da tos disadiakeun ku mamah teh. Duh mahnya papa teh bieu teh ditraktir ku si bos di Sabu Haci mending ngeunah pisan eta mah. Apal tuh saporsi 250.000 daging tanpa lemak bahkan sayuran enak pisan mah mungkus teu papa henteu dah yang ngabaedogeun nok nu dipasak bieu teh kana beungeutna tah abdi naros ibu nyiapkeun teu dituang ku caroge Allah geus masihan pahala teu tapi ibu amek leungit tah eta bener rumah tangga mah jadi jangan minta dihilangkan masalah mintalah dikuatkan kita menghadapi masalah itu sehingga ti istri ti caroge jeung ti anak teh bisa jadi amal soleh pikeun urang. Guru simkuring mah kieu, jang lamun anjeun ngadidik budak soleh lain jang budak. Di pami ibu ngadidik anak soleh lain jang anak lain, jang ibu, jang urang. Eta amal diri urang gitu. Jadi kalau kita mendidik anak supaya anak itu soleh bukan buat anak, buat diri kita sendiri. Kan itu amal diri kita yang kelak kita dapat pahala di sisi Allah. Tah kitu, Bu. Matak sok sing sabarnya gitu naon resiko eta carogena gitu dah itu dulu barangkali silakan nyekeun bae saroge saha we. Sekarang untuk yang bapak-bapak mungkin ada yang mau bertanya mangga Pak. Oh, siap Pak. Tadi di akhir Pak, di akhir. Nah, jadi bagaimana kita bertahan sampai tadi kan beratnya yang kita analisa tadi satu beratnya istiqomah, lahir dina fitrah, maut dina fitrah kan tadi.
Kemudian tantangan yang kita hadapi ketika istiqomah, setan nyebutkan tadi depan, belakang, kanan dan kiri. Tadi di sesi akhir disebutkan kumaha sangkan urang panceg nagalur teh ieu. Hiji tong pegat ngadua sampai Nabi mengajarkan satu doa salina Quran tadinya. Ya muqallibal qulub, sabit qulubana ala dinik atau sabit qalbi ala. Nah eta sangkan istiqomah dah hate teh bolak-balik. Naon makna bolak-balik teh? Kadang iman nambahan kuat, iman teh kadang keur turun-turun semangat teh kan gitu Bu. Maka tong petot-petot ngadoa titipkeun sangkan urang kuat hate teh ka Allah. Hiji. Dua, supaya kita tetap istiqomah, jangan putus kita mencari ilmu. Baik make maca ayeuna Bu. Ningali YouTube ceramah, hadir ke majelis taklim siga kieu tong pegat. Bisa saminggu sakali, sasasih 2 kali, sasasih 2 ulah pegat Bu. Betul sekali. Lo ieu punten Bu. Abdi kapungkur jeung Ustad Epi ngabina pemuda Bu tahun 2003-an lah berenang. Ngaji Bu 2000 teh barudak teh sur pemuda-pemuda 2003 teh. Bu godaan anak. Ngajarodo. Ieu pangejing ieu ngajodo narika we. Tinggal Ustad nawungkul teu kabagean dari cokot ke mustami kabeh Bu. Nah ieu Ustad anu diincar ku Ustad bebeunang ku itu jadi we terjadi ta eta pangajian teh beres Bu. Tidak bangkit deui nepi ka ayeuna. Padahal Bu pasca rumah tangga mah nya ilmu teh kudu pendak jeung abdi Bu aya nu nepi ka punten Bu ena di DPO-keun. Daftar pencarian orang kuratan ka dieu nipu ka ditu nipu tah kitu istiqomah eureun weh tadi juga ibu tadi ngaji geus henteu tah repot Bu matak hiji doa 2 ngaji 3 tadi Bu baksakeun konsisten dina ibadah bahasa guru simkuring mun budak geus ngajaga salat 5 waktu komo jeung sunah-sunahna insya Allah panceg kita teh komo Bu geus kuat ka masjid tuh. Tapi kan tadi godaan setan terus Bu matak perlu dikunci nu kaopat kumaha Bu doa Ibrahim teh wal hikni bisolihin ciptakeun lingkungan nu soleh lingkungan keluarga lingkungan masyarakat urang keluarga can kondusif neangan lingkungan nu lain Bu asup komunitas matak aya nu naros Ustad di urang teh Islam teh kapecah-pecah aya NU, aya Persis, aya Muhammadiyah, lain ngahiji. Simeuring ngawaler justru eta cara ngahijikeunana teh. Sabab lamun teu diwadahan leuwih loba. Contoh Bu. Di NU teh loba kiai pararinter. Bu, punten lamun teu diwadahan ku bahsul masail. Wah, ikhtilaf di NU ge loba. Di Persis loba ustad nu parinter, Pak. Coba lamun matwakeun masing-masing rudet. Aya dewan hisbah diwadahan dinya fatwa ka umat hiji. Coba Bu lamun teu beuki loba teu dikitukeun pecah-pecah. Tah urang nyanak sisi positifna ayana Jamiah Persis Muhammadiyah NU teh dalam rangka menciptakan lingkungan yang soleh yang kondusif gitu. Pelebah mana jeung human yang istiqomah tadi urang kadang keur lemah semangat teh. Boga baturan soleh manaon Bu di emutan. Matak saya lupa namanya ya. Ada seorang tabiin dia pindah ke Madinah. Apa yang pertama kali dia mohon kepada Allah? Allahumma a'tini jalisan solihan. Ya Allah berikan aku teman yang soleh. Alhamdulillah natangga jeung Abu Hurairah. Atuh genah sumber ilmu Abu Hurairah lah Bu. Tak kitu Bu. Pentingnya lingkungan yang baik yang soleh. Eta tip atau langkah-langkah supaya orang panceg istiqomah dina jalan Allah. Eta barangkali. Silakan penelpon berikutnya. Mangga satu kesempatan lagi untuk yang bapak-bapak. Waalaikumsalam. Mangga. Ya Ustaz menyampaikan ke umat kami dari zaman maka jadi salah satu sabuna firqatan 73 golongan belum pindah dari ila wahidatan kejabaan hiji hiji teh anu mana Pak Ya segitu
Satap tariku ummati alas salasin wasab'ina firqoh. Jadi 73 golongan. Anu salamet ngan hiji naon Bu eta teh nu ma'ana alaihi wa ashabi. Orang yang berpegang pada aku dan sahabat-sahabatku pegang. Nabi nguningakeun taraktu fikum amroini lan tadillu abada ma in tamasaktum bihima. Aku tinggalkan dua perkara kepada umatku. Umat tu mana? Saruh dunia teh. Yang bila kalian berpegang pada keduanya tidak akan sesat selamanya. Naon teh Bu? Al-Qur'anu was sunnah. Tah saktab tariku ummati teh ketika orang sudah menjauhi apa yang diikuti oleh Nabi dan sahabat. Lain kieu ayeuna ge 73 aya Al-Irsyad, aya Muhammadiyah, aya Persis, aya ieu lain eta firqoh mah. Karena baik NU, Persis, Muhammadiyah masih berpegang pada ma'ana alaihi wa ashabihi. Qurannya sami, sunnahnya sami, yang berbeda dari sisi bagaimana cara memahaminya. Bisi kieu nya wah ieu mah NU beda akidah jeung urang mah. Atau beda akidah mah Bu, eta teh geus beda agama Bu. Tapi naon cek bahasa Ustaz Jaya mah guru simu beda kaidah. Lain beda akidah, beda kaidah. Bagaimana cara memahami Islam? Quran sunnahnya sama, kadang berbeda cara memahami. Contoh kieu we Bu. Cing dupi as-sholatu khairun minan naum teh dan awal atanapi adan subuh. Tah nu nyebut adan awal dalilna eta. Di Saudi adana di mana bun make as-sholatu minan naum? Subuh. Dalilna eta keneh. Tuh kadang sama datanya, hadisnya sama, beda cara dalam memahami. Dalam kalimat naon? Pi adanil fajril awali. Adan pada adan fajar yang pertama ayat taswib ditambah as-sholatu khairun minan naum. Cek anu menetapkan adan itu adan subuh nu asal naum teh pi adanil fajril awal. Adan fajar pertama di mana-mana ge ari fajar mah geus asup waktu subuh. Apaan subuh teh waktu fajar. Nah disebut adan yang pertama kan aya adan teh dua adan ini teh Bu, ada azan dan ada iqomah. Tah di sini pada azan fajar yang pertama dipahami as-sholatu minan naum itu pada adan subuh. Sementara yang kedua oleh kitu as-sholatu minan naum itu pada adan awal sebelum fajar. Pan eta fajar kalimatna kieu mahamkeunana. Nabi nguningakeun aya hadis nu lain al-fajru fajroni. Fajar teh aya dua, aya fajar kidib, aya fajar sidik. Fajar kidib halal tuang haram salat subuh. Fajar sidik halal salat haram tuang. Tah dipahami aku adzan kuntu uadzinu, saya adzan fi adzanil fajril awal, lain fajar subuh tapi fajar yang pertama yaitu fajar kidib. Tah hadisna teh eta keneh. Kadang perbedaan fikih. Dua, kadang perbedaan naon Bu? Status sahih jeung dhaifna. Ieu hadis Bu ku ieu mah disahihkeun, ku ieu mah didhaifkeun. Nah itu perbedaan, tapi itu masih lingkup ma'ana alaihi wa ashabi. Yang berbeda adalah ikhtilaf dalam hal cara memahami atau menetapkan hukum. Jadi mudah-mudahan kita termasuk lah nyepeng salah sahiji yang termasuk ibadah kita, hidup kita mengikuti apa yang Nabi dan sahabat sampaikan. Gitu eta panginten anu tiasa di share ku simkuring gitu. Sakitulah panginten. Syukran jazakumullah khairan katsiran kepada Ustadz Imam. Sebelum ditutup ada beberapa pengumuman. Tadi juga selama acara kita sudah menyebarkan kenceleng itu untuk saudara kita yang sedang mengalami ujian kebakaran di Pasir Koja. Alhamdulillah tadi sudah dihitung juga terkumpul Rp752.000. Alhamdulillah, semoga itu bisa membantu saudara kita yang sedang menghadapi musibah. Besar kecilnya itu tidak penting, yang penting kita
ada ikut andil untuk saling membantu sesama manusia. Kemudian pengumuman yang kedua, insya Allah nanti pengajian di Al-Islah itu Ahad ketiga bulan Juli. Jadi nanti Ahad ketiga bulan Juli itu akan ada pengajian lagi di Al-Islah. Kemudian pengumuman selanjutnya insya Allah untuk kajian di bulan depan itu insya Allah akan diisi oleh Ustadz Yusuf Burhanuddin di tanggal 6 Agustus insya Allah. Ya mungkin cukup itu yang bisa kami sampaikan. Mohon maaf apabila ada salah kata atau sikap. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.